وجملنا بالعافية وجملنا بالعافية وجملنا بالعافية والحمد لله رب العالمين. Hadratul mukarramin, para alimil ulama, para kiai, para masyayikh, para ajengan, guru simpuri, asatidz wal asatidzah, sesepuh bini sepuh anu disepuhkeun di Yayasan Pendidikan Pondok Pesantren Gentur Rancapaku, Desa Rancapaku, Kecamatan Padakulang. Aparatur pemerintahan nu aya di wewengkon Desa Rancapaku, bil khusus Bapak Kumu, alhamdulillah ayat-ayat Pak Kumu hadir, Pak RT hadir, Pak RT, Pak RW na aya, Pak Pundung na aya, hadir Pak Kumu sadayana, alhamdulillah. Sesepuh DKM Masjid Jami Gentur Jiwa Jajaranana, ibu-ibu, bapak-bapak, para santri wasantria, alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Dina saat anu ayeuna urang biasa rawuh ngempel ngariung dina acara anu parantos rutin pangaosan anu biasa digelar dina dinten Ahad kiwari dialihkeun kana memperemut diisrokeun sareng dimi'rajkeun junjungan urang sadaya Habibi wa Habibana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadayana senantiasa dipaparinan kaberkahan, dipaparinan kasalamatan, dipaparinan kesehatan, dipaparinan kesabaran, dipaparinan kesemangatan, oke dipaparinan kebahagiaan, bahagia dunia, bahagia akhirat, selamat dunia, selamat akhirat, selamat dina seueum neraka jahanam. Hoyong Bapak Ibu selamat sadayana. Mangga kagungan sareng Allahumma dipasihan senengna teu acan. Sok lah mangga Tuhan nami Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Karuan senengna leureun karuan. Memang urang ngadoa teh doa salam heula nyebutnya supados salaman Tuhanna Allahumma antas salam. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fa'ayna rabbana bis salam
deui sareng Allahumma wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bis salam wa adkhilna jannata daras salam. Dari dieu mah sadayana ahli wiridan, ahli maoskeun Al-Qur'an, ahli maoskeun kalimat-kalimat thayyibah, ahli nadzikir. Mudah-mudahan ya Allah abdi sadaya lawan abdi sadayana sing dijadikeun ahli surga. Yakin hakul yakin jalmi anu lebet kasawargaman jalma muttaqin jalmi anu takwa nu senantiasa selalu emut ka Gusti Allah. Alhamdulillah urang sadayana dikersakkeun ku Rabbul Alamin masih dipaparin kesempatan tiasa tepang deui sareng sasi Rajab anu ayeuna di saat wargi-wargi urang teu dugi kana sasi Rajab ayeuna. Mudah-mudahan urang dungakeun ku urang sadayana wargi urang teu dugi kana sasi Rajab ayeuna. Sababiah parantos muli rahmatullah kulawan urang sepuh-sepuh urang guru-guru urang sadayana mudah-mudahan sadayana sing kalebet jalmi-jalmi anu husnul khotimah. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Sadayana wargi-wargi anu nuju ka tarajang teu damang urang doakeun dina ieu majlisil ilmi dina makom anu mulia mudah-mudahan anu nuju teu daramang sing engal damang anu nuju flu pilek demam sakit kepala nyeri tonggong nyeri bokong awak asalalenteng nyeri tukur ararateul kekerongeun roromeheun leuleuncangeun jeung sakala rupi panyawa mudah-mudahan enggal diberkat ku Allah sehat walafiat sami harapi hari tur tiasa mensyukuri nikmat sehat di amal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Allahumma rabban nasi adhibil ba'sa ishfi anta syafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alaman. Mudah-mudahan ya Allah urang doakeun sadayana pala putra putu turunan urang sadaya anu nuju talabil ilmi nu malasan santrenna nuju ngaraosna nuju sarakolana nuju ngalajengkeun program studina nu bade karujianana. Ya Allah mudah-mudahan pasihan kalancaran dina miradi ilmuna paparikeun ilmu anu manfaat utamina janten keun para putra turunan abdi teh marurang kali anu sholih sholihah berguna kanggo agama rusak sinarang bangsa. Teu hilang urang doakeun kanggo urang sadaya anu nuju thalabur rizqi milaring nafaqah sesuai sareng kasabna masing-masing. Mudah-mudahan dipasihan kalancaran dina wilayah rizqina dipaparin rizqi anu seueur rizqi anu halal halalan thayyiban maslahat kamu hidup dan dunia berubah. Berbagai macam wabah
sareng musibah anu menimpa bangsa ieu mudah-mudahan segera diangkat ku Allah. Sing engal anyam tim ka bumi ieu. Oke, mudah-mudahan urang sadana salamet terus sehat walafiat lahir batin. Salajengna mudah-mudahan ieu negara Indonesia tercinta sing aman. Amin. Iman kuat imun jantan negeri anu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sagala rupi pamaksa dan harapan cita-cita doa urang sadayana mudah-mudahan senantiasa dijabah Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana min umri dunya wal akhirah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidayna amin. Bapak Ibu, para pemuda-pemudi, bagi para santri wasantiah, alhamdulillah di payun simpurik seueur santiah di luhur seueur para santri generasi urang sadayana mudah-mudahan sing dicetak ku Rabbul Alamin. Hari ini mereka menjadi santri, esok lusa menjadi kiai. Amin. Hari ini mereka santri, esok lusa menjadi bupati. Amin. Hari ini mereka santri, esok lusa menjadi pala menteri. Amin. Hari ini menjadi santri, esok lusa menjadi pemimpin negeri. Amin. Pengganti Pak Jokowi. Amin. Syubbanul yaum rijalul wad. Insya Allah mudah-mudahan sadayana generasi urang sadayana pala putra urang sadayana bil khusus ngaos digentur ieu mudah-mudahan janten pemimpin masa kini dan masa yang akan datang. Amin. Regreg saupami pangaosan seueur pala putra urang sadayana sabab nalika urang kali belajar mah aya paribasa. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Di atas batu. Belajar sesudah dewasa bagai mengukir di atas air. Ibu-ibu sok didendang dan dening kapungkur mah. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa bagaikan mengukir di atas air. Lala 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 sulala. Jangan sedih yatim piatu tiada punya ayah dan ibu. Jangan sedih yatim piatu tiada punya ayah dan ibu. Tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana hendak dituju. Itunya saja. Masya Allah. Ingat amar kata Sunda, napal
upami kurang ajar para buka kurang sadayana maka ini satria yang santri belajarna sing soson belajarna sing sungguh-sungguh sahihul hikmah di bahasa Arab nyautkeun manjada wajada sakali deui manjada wajada. Siapa yang sungguh-sungguh pasti sukses, siapa yang rajin pasti sukses. Insya Allah para putra urang sadana rajin sadayana nyomong HP, rajin belajar, nalar tingawitan kitab Jurumiyah ditalar, Imriti ditalar, Yakulu ditalar, during aja wisuda Imriti ayeuna wisuda Alfiyah sadela wisuda saya memberikan motivasi, memberikan semangat. Di samping oke ayat wisuda tahfidz Quran juz 30, wisuda tahfidz Quran juz 29. Masya Allah, hafidah terlahir di pesantren Guntur, amin. Dan Guntur. Nah, sebab dia teh pesantren anu luar biasa. Insya Allah mencetak para kiai-kiai di Guntur. Mudah-mudahan pahalana keras ngocor ka guru-guru urang sadayana anu parantos teu aya di dina. Urang doakeun guru-guru urang anu parantos teu aya mudah-mudahan husnul khotimah. Anu masih keneh jarum menang payun abdi sadayana ieu mudah-mudahan panjang yuswana. Para rizkina ditepikeun dina pirang-pirang balaina sing seueur generasina. Oke mudah-mudahan urang sadaya sing kalabat generasi penerus anu neraskeun perjuangan maranteunana. Sebagai rasa ta'zim ti para putra urang sadaya sok didengkeun geuningan. Man ana sasaha lamun teu pernah diajarkeun ku guru-guruna laras tuh. Kurang bisa nulis jasa saha, kurang bisa maca jasa saha, kurang bisa wudu, bisa sholat, bisa tayamum, bisa muka haji diajarkeun ku saha. Guru-guru urang sadayana janten teu aya nu kedah disombongkeun. Urang tiasa teh dipaparin ku Allah ngalantungan guru-guru urang sadayana. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Masya Allah. Umar bisa itu mudah-mudahan ya Allah ilmu anu parantos katampi ku abdi sadayana ti guru-guru abdi sadayana sing janten ilmun nafi, ilmu anu manfaat ka urang sadayana janten teu kedah aya disombongkeun ulah sombong sabab teu saalid jalmi kaentepan ku sifat sombong.
Aya nu sombong ku elmuna, aya nu sombong ku harta bendana, aya nu sombong ku pangkat jeung jabatanana, aya nu sombong ku sabab kaaseban jeung kageulisanana jeung rupa-rupa kasombongan. Bahkan aya anu fakir, anu bodoh sombong, keur mah bodoh teu daek nuntut ilmu, tara datang ka pengajian, sholat getara, goreng ka indung bapa, goreng ka tatangga, hirup deui. Eta teh nu bodoh, nu fakir, sombong. Jadi kasombongan mah bakal ngeunteun ka saha bae oge, termasuk kasih setan iblis alaihi laknatullah. Sabab dia kunaon diusir ti sawarga, sabab manehna takabur. Aba wastakbar, takabur si iblis diusir Allah di sawarga Allah. Itu orang sujud usjudu li adama fasajadu illa iblis. Maka lamun aya jalma sombong kapinaon kasih di alam dunia aya raja sombong kacida karena si Fir'aun. Si Fir'aun bebeakan dipakeun ana rabbukumul a'la, kaula teh pangeran anu paling luhur. Sombong kacida si Fir'aun. Kapan balungkarna ku Allah? Kumaha akibatna manehna dihancurkeun ku Allah. Si raja pelit keket mengkene buntut kasiran saha si Qarun luar biasa sombong pesabat kabeungharanana nepi ka patit keket mengkene merege hese buntut kasiran ku Allah dilelehkeun si Firaun jeung sakabeh harta bendana jeung kunci-kunci berangkasna ku sabab naon sombong ku kabeungharanana jeung sajabi-sajabi teh. Maka nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sateu acan Isra, sateu acan Mi'raj ku Gusti Allah dalantungan malaikat dibersihkeun heula. Kanjeng Nabi teh tos bersih jasad sareng manahna teh tampih-tampih dibersihkeun manahna tina naon? Tina sifat-sifat sombong, tina sifat-sifat takabur, tina sifat hasad, iri, dengki, jail, kaniaya. Sehingga Kanjeng Nabi biasa Isra, Kanjeng Nabi biasa diperjalankeun ku Allah sabab paratos bersih diri tah urang oge urang malam berkah dina saat anu ayeuna diperingati urang sadayana. Mudah-mudahan hikmah sebahagiana tina Isra Mi'raj teh tiasa kacana ku urang sadayana. Kanjeng Nabi berjalan, ari bapak ibu osok jalan-jalan tara, osok kamana urang jalan-jalanan? Ka sawah, teras kamana deui? Ka pasar, teras kamana deui? Ka madrasah, teras kamana deui? Rekreasi, kamana rekreasina? Rupa-rupi. Kedah jalan-jalan teh kedah ibu. Damoal duwi ka dieu lamun ibu teu berjalan-jalan terus. Saur Gusti Allah, "Qul siru fil ardi." Ucapkeun ku anjeun Muhammad, siru kudu jalan-jalan ararakeun fil ardi di muka bumi ieu. Di warang jalan-jalan teh. Ngan dalam tanda kutip jalan-jalanan kedah dina kasa. Bade jalan-jalan bade. Yuk sareng simpuri urang nadomkeun. Umat Islam kudu jalan-jalan. Mangga sareng. Umat Islam kudu jalan-jalan. Jalan-jalan di
dina kasaean jalan-jalan dina kasaean arakat kapangaosan ngalakonan parentahan yuk di awal tuh umat Islam kudu jalan-jalan dina arakat kapangan ngalakonan parentahan salawat salatullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin dina sasi Rajab maoskeun sholawat Masya Allah sing emot satiap midamel kasaean dina sasi biasa dibalas ku Allah 10 kali lipat tapi midamel kasaean dina sasi Rajab ku Gusti Allah dilipat gandakeun janten 70 kali lipat anu nyumang ku akwakna anu nyumang ku agerna anu nyumang ku senekna anu nyumang ku cai susuna anu nyumang ku leuteunana anu angkat di bumina mah aku langsung modok sabun deh wah enak aku 70 kali lipat pahala Masya Allah setiap midamal kasaean tadi upamasa guru kurang sadana maoskeun kalimat thayyibah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar berulang kali dioskeun kali ke-70 i'tikaf di masjid biasa kali kana 70 insyaallah malulihna tina ieu patang-patang teh repot ku pahala ti Gusti Allah Kanjeng Nabi nalika mi'raj ditinggalikeun ka sawargana Allah di sawargana Allah aya wahangan eta wahangan teh caina amis alahatan agung tiis alahatan sadu seunit alahatan minyak kasturi Kanjeng Nabi ta'ajub heran bingat tapi kan usaha eta wahangan teh ditaroskeun ka malaikat Jibril ya Jibril liman hada kalau saha ieu wahangan nan indah teh Jibril maka malaikat Jibril ngawaler liman shalla alaika fi Rajab Muhammad ieu wahangan nan indah teh keur umat anjeun nu gartol maraka salawat ka anjeun terutami dina sasi Rajab teraskeun atau namu teraskeun Kanjeng Nabi oge Isra di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa hasilna salat mutaqo kade ulah di
ngakonan sholat bisikap buru kiamat. Salawat salatullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin Kanjeng Nabi oge mi'raj dina sasi Rajab, hasilna 5 waktu sholat kunci selamat dunia akhirat. Salatullah Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Intina sumpingna sasi Rajab teh Kanjeng Nabi ngemutan ka urang sabada tadi diwalar ku malaikat Jibril bahwa wahangan danau nan indah ke umat anjeun Muhammad nu garetol maca salawat ka anjeun Muhammad terutama dina sasi Rajab, maka terucap dina lisan Kanjeng Nabi saur mantena anibu ila rabbikum wastaghfiru min dzunubikum wajtanibul ma'asi bisyahril haram. Sumpingna sasi Rajab desaur Kanjeng Rasul anibu ila rabbikum, tinu pesan Kanjeng Nabi hiji anibu ila rabbikum, gerak kembali araranjeun ka pangeran anjeun, gerak kembali araranjeun kana syariat pangeran anjeun, gerak kembali anjeun seueur emot ka pangeran anjeun, gerak tobat araranjeun ka pangeran araranjeun hiji. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pesan anu kadua wastaghfiru min dzunubikum, gewat-gewat nuhunkeun dihapunten tina pirang-pirang dosa araranjeun. Rajab ye Rajab ye wajtanibul ma'asi nu kapiluna pesan Kanjeng Nabi tepihan mang pirang-pirang kamaksiatan, tepihan mang pirang-pirang kadoraka. Sabab ieu sasi Rajab teh inna rajaba litabhiril badani wa sya'bana litabhiril qalbi wa ramadana litabhirir ruhi. Sumpingna sasi Rajab teh keur ngabersihkeun badan urang tina kokotor lahir sareng kokotor batin. Sakumaha dicontohan Kanjeng Nabi dibersihkeunana jasadna Kanjeng Nabi, qalbuna Kanjeng Nabi, sadeacan Kanjeng Nabi. Isra di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, teras di Masjidil Aqsa melesat Kanjeng Nabi angkat ka Sidratil Muntaha. Persis saupami urang hoyong tepan sareng zat Allah di surgana Allah, puncak tina kenikmatan bisa wargana Allah nyaeta an-nadru ila wajhillahil karim, tepan sareng pamunteunna Allah. Teu aya sanes kuncina iwati illa man atallaha biqalbin salimin. Saudina Al-Quran yauma la yanfa'u malun wala banun
teu dianggo dina kasaehan. Wala panun moal manfaat pala putranya ge maju sadayana lamun pala putrana henteu soleh teu dadasaran ku iman jeung takwa ka Gusti Allah. Tapi nu tiasa tepang sareng udat Allah tiasa lebet kana surgana Allah nyaeta jalmi anu nyana hatena jiwa ragana bersih tina dosa perdosa. Mudah-mudahan urang sadayana sumpingna sasi Rajab anu ayeuna teh sing janten wasilah urang tiasa ngabersihkeun diri pribadi urang tina dosa perdosa, sing kenging kaberkahan tina sasi Sya'ban saterasna, sing kenging barokah tina sasi Ramadan anu insyaallah mudah-mudahan karandapan urang sadayana. Yuk ngadumaha heula. Allahumma barik lana fi Rajab wa wabalilna Ramadana. Amin ya rabbal. Mugi Gusti ngaberkahan dina Rajab sareng Sya'ban. Mugi Gusti ngikeun ka abdi kana Ramadan. Eta teh hadis Nabi masyhur diaoskeun ku urang sadayana dina sasi Rajab, dina sasi Sya'ban telas-telasan. Kurang diaoskeun ba'da salat saya Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Bagi tabi'an wa fil lana dzunubana maka teras para ulama sangat bisa nganjurkeun para salafus sholihin maoskeun doa eta dina sasi Rajab. Ditambihan deui saur para ulama nyeureurkeun maoskeun doa Rabbi firli warhamni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'anni. Eta mah doa antara diuk antar suku nu masyhur teh doana pendek Rabbi firli warhamni wa tub alayya. Diluruki Rabbi firli warhamni wa tub alayya. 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 Rabbi duh pangeran abdi ikfir mugi ngahampunten Gusti li ka abdi amin. Warham sareng mugi mikawelas Gusti ni ka abdi amin. Watub sareng mugi nampi tobat Gusti li ka abdi. Rabbi firli warhamni wa tub alayya sareng mugi nampi tobat Gusti alayya kana tobat hati. Sabaraha saur para ulama sae pisan diaoskeun sadinten teh teu kenging kirang di 70 kali.
warhamni wa tub alayya rabbi firli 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 warhamni wa tub alayya. Itu tujuhnya satu dulu, sisanya di bumi. Gaduh bapak ibu tasbih di bumi. Ayah nu langkung hiji tasbihna ayah. Ayah nu masih kene disimpen dina sorolok ayah. Ayah nu disimpen dina bupet ayah. Ayah kene nu disimpen dina lomari ayah. Sok engal kaluarkeun deui eta tasbih. Dikaluarkeun tasbih. Maka kesimpulan ayat dikaluarkeun tasbih engal simpenan eta tasbih teh nu hiji simpen di pangsolatan nu hiji simpen di pangsarean meme ulem ningali tasbih engal canak tasbih puterkeun tasbih nu hiji simpen di tengah bumi ningali tasbih enggak kana tasbihna puterkeun tasbih aoskeun kalimat thayyibah sareng tadi teh rabbi firli warhamni wa tub alayya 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 nu hiji simpen di tepas nuju nanting ka jalan di pinggiran kaki kali ngagantung tasbih canak tasbihna puterkeun tasbih ulah gila nu hijina sawesin kuring simpen eta tasbih gigireun remote TV aya nu sok nyimpen tasbih gigireun remote aya canak remote-na canak tasbihna cepretkeun TV-na simpan ku menangis merasakan betapa kejamnya astagfirullah maafkan istighfar si arimuran seueur syukuran seueur hiburan seueur nonton TV seueur naoskeun kalam ilahi papan kesal-kesal cetrek teu boleh gaduh hanca aya hanca anu siang aya nu pasosorekan TV India aya budak mah anu menjelang maghrib sungguh aneh tapi aya hanca anu jam 8 wengi aya nu hancana jam 10 wengi aku merindu ku yakin kau tahu tanpa batas waktu aya lagu eta apa da eta mani alim kakantun sa episode oke majar teh ujang-ujang nyai-nyai lawan pasti andin main gugah genyak mah lamun tinggalin naoskeun katuhan itu mah katuluina cik lamun tinggalin pangaosan kalasan teu ngiri sok naroskeun kanu hadir tara sami jamba dina hiburan mah kapan teu aya kakesel tapi lamun dina pangaosan bapak-bapak, ibu-ibu lepet ka ieu masjid tamu sabaraha? Tamu 8. Ayeuna tamu 11 langkung 10. Tos sabaraha kali tos posisi sampean?
nu kawinna ibu-ibu emok cabok, bapak-bapak silang menekok. Kareret adina mantos aya nu namunya sabelah aya. Aya nu silang tutung aya. Aya nu namunya dua nana aya. Aya nu murut-murut wae tuur aya. Aya nu nyampakan wae cangkeng aya. Aya nu kekebet wae aya. Kunaon make kekebet? Hareudang, hareudang. Aya kesana lamun urang nonton sinetron. Da santuy we. Napa ngaosan mah aduh engalkeun atuh jang tasya. Insyaallah salingna di ieu masjid bakal kenging pahala i'tikaf di masjid. Kenging pahala thalabil ilmi. Kenging pahala silaturahmi. Kenging pahala dina raraga ngahirup-hirup sunnah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sadayana sing diangkat jantan umat Kangjeng Nabi, sing diangkat jantan umat Kangjeng Rasul, anu kenging syafaat di Kangjeng Rasul. Hoyong sadayana diangkat jantan umat Kangjeng Rasul. Yo kadua mugi Kangjeng Rasulullah kersane dipayuneun Gusti Allah sing janten usul sadaya. Kuncina mun hiji hoyong diangkat janten umat Kangjeng Rasul teh mutaba'ah kautusan dina tepang di mana tempat dina sapoe ana langsaan kantun mutaba'ah. Naon atuh mutaba'ah teh? Turut tumut taat patuh kana laku lampah Rasul. Pasti bakal diangkat jantan umat Kangjeng Rasul. Tapi teu saalih wayah kiwari seueur jalma mung sakadar aku-akuan mungkul. Nalika ditaros cinta ka Kangjeng Nabi, oh cinta. Resepnya ka Kangjeng Rasul teh osok sholat didinya marah, daek puasa hantu. Nu kitu bakal diangkat jantan umat Kangjeng Rasul. Asa tetepi ngaku umat Rasul kalakuan baraga. Ngaku umat Nabi kalakuan tukang rigid santi laku lampak na korupsi. Nu kitu geus pasti bakal dibenduan ku Gusti. Ari cita-cita hayang jadi ahli surga, tapi nyata-nyata kalakuan teu dijaga. Belang jeung penting laku lampak na dorah. Nu kitu geus pasti digebruskeun kana na'udzubillahi min dzalik. Ya Allah, mudah-mudahan abi sadayana mah sing janten ahli surga. Hoyong janten ahli surga Allah wayahna Kangjeng Nabi kami rek sabada Isra
tadi dina pesan nadoman kahade sholat nu 5 waktu sing dugi kana filosofi huruf nu aya dina sholat misal dia sholatun saperti hurufna opat hiji huruf naon shod 2 lam 3 alif 4 t eta huruf-huruf nate ngandung falsafah ngandung hikmah lamun jalma sholatna parantos leres sesuai saran aturanana maka bakal eunteup eta nu 4 huruf teh dina diri urang nu kahiji shod naon maknana tina shod sidqul kalami sidqul qauli lamun urang tos leres salat sesuai saran syariat maka bakal muncul tina lidah urang teh cariosan anu bener cariosan anu jujur bakal ditepihkeun tina sifat bohong osok keneh bohong osok keneh resep nyarioskeun kaawanan batur osok resep keneh ngahinan batur kahade pilih sholat urang teu acan dugi kana atarna kana kapal tos jelas dina Al-Qur'an mah inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar tah ayeuna urang filosofi hurufna we lamun urang sholat ngantos dugi kana puncak sae menurut syariat maka bakal muncul sidqul kalam bakal jujur dina sariosanna sapertoskeun jujurna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kantos hiji waktu sahabat naroskeun ka Kangjeng Rasul ya Rasulullah ma huwal Islam Gusti Rasul naon ari Islam teh maka saur Kangjeng Rasul simpel al Islamu huwa as-sidqu ari Islam teh eta bener ari Islam teh eta jujur maka saur sahabat yakfi bihada ya Rasulullah cekap kamu abdi yang Islam adalah sebuah kejujuran yang Islam adalah sebuah kebenaran Masya Allah mudah-mudahan kurang sing ngagaduhan sifat jujur sifat bener nu kadua lam sholatun lamun sholat kurang parantos leres maka bakal mewarisi huruf nu kadua lam layyinul qalbi bakal leres hatena lembut hatena moal telas hatena naon ciri lembut hate gampang narima nasihat gampang narima piwuruh moal ngalawan lamun dipapatahan ta eta jalma leuleus hate tapi lamun geus nyanyangan lah itu ujar alim kade bisi diwaris teas hate kosan kulubuhum teh jalma hese narima pituah hese narima papatan hese narima mau hidup hasanah mudah-mudahan pala putra urang asin saroleh mangkani gogodana beda jeung gogoda urang baheula terus Bu gogoda budak ayeuna mah ieu teh tan ieu meme sare nyoho budak sare nyoho keur mepene nyoho keur digawe nyoho teu budak teu kolot ayeuna mah nyoho kieu geuningan eta ustaz sami ustaz juga salah juri dan sabab peryogi kacida manfaat
lamun diaekna sesuai sareng fungsi. Tapi lamun diangot leres maborotna leuwih bahaya. Pasti nanti loba bahaya. Lebih gede bahaya tibatan manfaatna lamun teu tiasa ngane. Kapan lagu sholat udah kurang hujan atos laman ke heula piwalan wenaos naos heula mohon dicadat we hapena kokosehan kapan budak leutik kowe udah 2, 3, 4 tahun, 5 tahun kapan resep nonton TikTok bari jeung senam diturutan kumana bari senam make kaos anu merencer bari katingali ampul-ampulan jualan asik malu baru nonton malu ke dosa eta di ngomong ditonton ku arti di mani resep salagi masih kene aya nampal ese dihapus bakal jadi dosa turunan kahade teu saalih wayah diwalik nemong-nemong orang tina postingan di nama modal majar teh gede teu aya heureuy aya geus dosa mah dosa bingung teh bingung Bapak Ibu sadayana manfaatkeun sakali deui HP teh dina kasaean leres Allahu Akbar sok saos Pak Kiai hapunten sesah ayeuna mah hoyong ningalikeun padamelan anu sirriyah teh da ayeuna mah udah sodako dipoto abdi sodako foto nu sodako di list sodako peringatan hari besar Islam di Bentur hiji Pak Anu 200.000 dua Ibu Anu 300.000 ditilik kurang mana wios dikis wios ameh naon bedakan contoh cenah eta urusan ikhlas eta mah lempengkeun Allah nuju ngadoa di selfie nuju salat hoyong di selfie masyaallah nuju nangis oge di selfie segala rupa tiada hari tanpa selfie nuju tuang sama sarung tuang oge di selfie tuang sarang pedang di selfie ya Allah ya Rabbana pas musimna kieu aya akan ece kapupur tahun 80 tahun 80 nu kieu aya teh aya ieu teh produk anu paling mutakhir wajah kiwari sabab hampir sadayana produk geus aya dina TV aya dina HP, kalkulator aya dina HP, radio aya dina HP, kamera Kodak pangulaman aya dina HP, beker oh kapupur mah hoyong salat tahajud peser beker mun diputer teh dengan jarum pendek kana hidup jarum panjangna kana 12 geus make simpen pasti jam 3 bakal sana kalaman gitu Bu enak cana bekerna padeuna sare deui ayeuna mah dina HP kan di setting hoyong jam sabaraha digentur mah jam 3 ge tos tadi assalatu wassalamu alaihi ya imamul mujahidin ya Rasulullah
Di dia mah jam 3, di abi mah di Singaparna jam 1 tos rame. Di mana Bu? Di pasar ke jam 1 teh tos rame. Da urang dieu ka pasar. Meme ka pasar teh tahajud heula. Amin. Wih di pasar teh satengah opat aya kene tahajud deui wae. Alhamdulillahirabbil alamin. KHD pahala anu paling ageng sabada salat fardu teh salat tahajud. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Jamin tos ngadawangkeun salat tahajud mah bakal dipaparin ku Allah hiji darajat, hiji tempat disebutkeun maqamam mahmuda, tempat anu terpuji di pandangan Allah Subhanahu wa taala. Ngan urang mah sakapeung sok keuna ku panyakit atuda. Naon panyawan urang teh? Kunaon teu hudang peuting atuda tunu, atuda tiris, atuda sieun, atuda huream. Kunaon teu berjamaah atuda hujan. Kunaon teu ka masjid atuda poe. Mata gentos eta kecap atuda teh ku sanajan. Naon Bu? Sanajan hujan ini ka masjid mawa payung. Sanajan poe ini ka masjid mawa bante. Sanajan tiris budak maksangkeun. Sanajan tuluh bentar maksangkeun. Sanajan maka atuda teh mawa males. Kanjeng Nabi ge namudan Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasali wal jubni wal bukhli wa na'udzubika min fitnatil mahya wal mamat. Ditamudan ka kasal teh. Tuh, tebihan kaslamun teh. Ijtahid wala taksal. Kudu soson-soson ulah males. Watak hiji sidqul kalam, nu kadua layyinul qalbi, nu katilu alif lamun jalma salatna parantos laresna bakal diwarisi hikmah tina huruf alif. Naon alif maknana? Istiqamatul fi'lil khairi. Bakal ngalanggengkeun dina padamelan anu sae. Jalma anu salatna parantos laresna bakal dawam dina padamelan sae nanti. Lamun tos biasa ibu-ibu salat witir 3 rakaat, heg hiji wakosna dikantunkeun. Aduh, mani asa dosa. Tos biasa ibu-ibu bapak-bapak saum Senin Kamis, heg hiji waktos kirang sehat buka. Aduh, mani asa dosa. Tos biasa sholat duha, sekarang rakaat ibu duha deh. Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikisahkeun, diriwayatkeun ku Siti Aisyah radhiyallahu anha. Saur Siti Aisyah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli duha arba'an wa yazidu ma syaa Allah. Kabuktosan Kanjeng Nabi selalu salat duha 4 rakaat wa yazidu tuluy tambah-tambah dina 4 rakaat masya Allah. Nah, ayeuna mah urang teh tos Isra ras Mi'raj berarti kedah ningkat. Saupami kamari kawasana 2 rakaat sudah tapi 2 rakaat deui dan 4 rakaat salat duha.
Salat tahajudna sabupami kamari mung 2 rakaat tamih deui 2 rakaat. Kakade sabada salat tahajud antos dugi ka suping fajar. Salatul fajri khairum minad dunya wa ma fiha sakati rasul. Salat sunat fajar, salat sunat qabla subhi 2 rakaat langkung sae tibatan dunia jeung saeusina. Moal teh adzan subuh Allahu Akbar Allahu Akbar. Adekeun heula qabla subhi teras subuh berjamaah, jalmi subuh berjamaah pahalana sami sareng salat sawengi, salat sapeueuti. Pahalana luar biasa. Sapertos di masjid urang subuh teh pinu. Kuno berjamaah. Subuh berjamaah di Masjid Besar Singaparna. Alhamdulillah. Setiap dinten subuh Ahad subuh berjamaah, seueur berjamaah umal dinten Ahad. Sabab dina dinten Ahad disayeukeun sagala rupi seueur nu sedekah keuangan ditamihan kumpul dikeliling. Alhamdulillah batin Singaparna subuh Ahad mangga mohoyong sakantenan iktikaf sakantenan jamaah subuh bari ngopikeun tausiah teras kuina bari nyanak adraki nyanak akare insyaallah kantenan deui urang sadayana makmurkeun masjid di tempat urang masing-masing ku berjamaah bade usaha deui masjid lamun teu urang dimakmurkeun. Inna ya'muru masajidallahi man amana billah. Jangan pas nanti kurang sadayana. Insyaallah mudah-mudahan COVID-19 unicorn sing kalawur kali masjid mah dan kunaon Allah mangungsurkeun wabah jeung musibah teh sababiah seueur teuing jalma anu poho ka Allah. Ceuk sahajang saur Gusti Allah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatin minas samaa'i wal ardh. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Lamun semah hiji nagara warga nagarna iman jeung takwa niscaya bakal dilungsurkeun sakabeh barokah di langit jeung di bumi. Barokah. Naon barokah. Tapi ketika dilungsurna wabah jeung musibah terasna eta aya walakin kadzabu bongan loba teh jangan geus ngabohongkeun ayat-ayat Allah, tanda-tanda kekuasaan Allah, loba jangan geus jauh tina syariat Allah. Fa'akhadnahum tuluy kami nurunkeun wabah jeung musibah. Virus corona cakeun datang punika wabah COVID can rese turun hujan sareng angin terjadi banjir terus terjadi longsor terus kunaon banjir bongan kana China tempat China geus dijejel ku sampah. Seueur jalma anu buang sampah sembarangan akibatna cai teu bisa ngalir mangga jadi banjir. Ulah saha tangan-tangan manuk nah dari kalau kali sih kunaon longsor sabab tempat cai nu biasanya nu
tangkalanan geus diraran ku manusia. Dimimiti tangkal anu gede nepi kanu laleutik dicacaran sehingga teu aya kekuatan dina taneuh nalika kumun hujan longsor. Ku Gusti Allah geus diperingatkeun 14 yang lalu dina Al-Qur'an. Dhahara fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Karuksakan di muka bumi ieu teh akibat ulah tangan-tangan manusia. Sabab loba teh jalma geus leuweuhan. Geus berlebihan wala tusrifu innallaha la yuhibbul musrifin. Terakhir huruf anu dina salat teh ta naon maknana tarkul ma'asi. Jalma anu tiasa salat disarangan ku khusyuk, sampurna wuduna, sampurna ruku jeung sujudna, tepat dina awal waktu didirikeunana, maka eta jalma bakal diwarisi hiji sidqul kalam, 2 layyinul qalbi, 3 istiqamatul fi'lil khairi, kaopat tarkul ma'asi, bisa ninggalkeun sakabeh kamaksiatan sesuai sareng fungsi salat anu disaurkeun ku Gusti Allah dina Al-Qur'an. Ibu hiji deui hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyebutan lamun urang kapungkur sok kuping aya hiji artis namina Doel Sumbang. Kuningan Doel Sumbang? Ceuk Doel Sumbang dina laguna kalau bulan bisa ngomong, tentu bulan tak akan bohong manehna. Ceuk abdi Doel lain mungkul bulan bisa ngomong, salat bisa ngomong. Wah, cek sahaja tingali dina hadis Nabi ayatnya kita mau Mau'izatul Mukminin. Saur Kanjeng Rasul, man shalla sholatan liwaqtiha wa asbagha wudu'aha wa atamma ruku'aha wa sujudaha arajat bayda'u musfiratun fatakulu hafidhakallah kama hafidhani. Saur Kanjeng Rasul sahaja anu salatna tepat dina awal waktu, tuluy sampurna wuduna, nyampurnakeun dina ruku jeung sujudna, maka eta salat bakal berubah jadi cahaya anu huru mempur, tuluy naik laporan ka Gusti Allah. Ngan eta cahaya anu huru mempur teh samemeh berangkat laporan ka Gusti Allah, ngadua ka Gusti Allah, ngaduakeun eta jalma. Kumaha cariosan eta salat dalam bentuk doa? Hafidhakallah kama hafidhani. Gusti mugi Gusti ngaraksa ka ieu jalmi anu parantos salat, sabab ieu jalma teh salatna tepat dina awal waktu, sampurna wuduna, sampurna ruku jeung sujudna. Gusti raksa ieu jalmi salametkeun ku Gusti. Laporan dugi ka Gusti Allah. Tapi sabalikna saterasna eta hadis Kanjeng Nabi neraskeun man shalla sholatan li ghairi waqtiha wa lam yusbir wudu'aha wa lam yutimma ruku'aha wa sujudaha arajat saudahu muzlimatun fatakulu doyya'akallah kama doyya'tani. Saur Kanjeng Rasul sahaja mah salat nama salat, tapi ngaluli-luli dina salatna, talake dina salatna, ngahir-ngahir dina salatna, teu bener wuduna, teu leras sujud jeung rukuna teu kumanina, maka eta salat bakal berubah jadi hasil anu ngabelebek.
tuluy eta haseup teh laporan ka Gusti Allah ngan samane laporan eta anu haseup hideung teh ngaduakeun ka eta jalma doya Allah kama doya tadi mugi Gusti ngahinakeun ka ieu jalma anu salat sabab neler-neler dina waktuna teu bener wudu ruku jeung sujudna sapertikeun ieu jalma ngahinakeun ka abdi didoakeun awon ku salat teh lamun salat urang awon maka keluar dina indahna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam afdhalul a'mali as-salatu fi awwali waqtiha sapalih riwayat as-salatu fi waqtiha utamina amal nyaeta salat dina awal waktu. Mudah-mudahan Bapak Ibu sadayana hikmah sinaran barokah urang sadayana mangreun paringati Isra Mi'raj teh sing tiasa ningkatkeun kualitas hubungan sae sareng Gusti Allah utamina ngalakuan salat 5 waktu sareng teu kenging hilang urang ge kedah memperbaiki diri hubungan sae sareng papada makhluk Allah nu namina manusia sing akur jeung dulur sakasur sing akur jeung dulur sadapur sing akur jeung dulur sasumur sing akur jeung dulur salemur sing akur jeung dulur sagubernur jeung sadulur-dulur jeung sakasur aya bojo aya caroke ibu katiti sadinten sakali mungkin dihampunten ka caroke samingor sakali atuh sabulan sakali atuh iraha atuh sataun sakali ke lebaran dijamin kurang bakal tepang sareng lebaran anjing sering atana pijaran kurang sok rekeng sareng carne sareng bojo sok paraya-raya ngomong sok salah kapan sok salah tingkah sering atana pijaran lamun sering sing sering mungkin dihapun kena sok Kanjeng Nabi sabada bapak wastaghfiru min dzunubikum lamun dosana hakul adami sing sering-sering nyuhunkeun dihapun kena lamun dosana sareng hakullah maka urang kedah tobat ka Allah nyeueun istighfar ka manehna sareng heula sadayana astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah astaghfirullah minal khataya
sareng nampi kana tobat abdi sareng nampi kana tobat abdi istighfar astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khotoya. Sakitu biasa kami atur sakedak deui waktos zuhur dan biasa melaksanakan sholat berjamaah dina awal waktos. Mudah-mudahan segala rupi amal ibadah bulan sadayana senantiasa ditampi ku Allah Subhanahu wa taala samulina ieu dina pangaosan sadayana bersih dina dosa-dosa bulan sadayana. Hapunten anu kasuhun bade ngahapunten Bapak Ibu sadaya. Alhamdulillah dihapunten ku abdi mudah-mudahan sadayana dihapunten ku Gusti Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.